Tas mana tuh? Lah, nama saya kieu we. Kumaha? Di bumi we tapakur. Eta Da cukup tak pakur. nya eta oge. Eta pakur teh singkatan. Tidak naon dah. Tatapak. Kurna. Kurna tinggal bekur gitu. Nya om manuk we di ieu mah. Heeh, tuh da kumaha ulang. Takdir teu bisa dipungkir, kadar teu bisa disingan. Ari tos waktu nama meureunna wayah lepas lah kumaha. Irodahna kedah kieu panginten ku ayeuna mah. Ya kitu teh anu tadi teh kedah tapakuraneun. Tapakuraneun. Meureun ieu teh jiga nama Kang Ade. Ieu teh jiga nama bacaeun. Bacaeun jang nu mikir. Bener. Sabab lamun anu teu mikir mah nya geus cicing ngabangke di imah sok sanajan di lockdown oge. Lockdown. Nya, lockdown. Lockdown. Bukan orang Sunda ya. Di negara Batu mah lockdown. Look. Eta look ini nu bagi mancing. Hah? Kumaha? Ai look mah lihat. Oh, look mah lihat. Heeh, eta lihat. Berarti ninggalin nu cicing gitu. Ninggalin nu cicing. Jadi terus di lockdown. Mun tadi sanes iklannya da dinten teh ge teh wajib kudu zaman. Aing ngajaga mah kudu waspada, kudu waspada. Ari waspada mah wajib setiap jalmi mulanya. Waspada mah kudu. Itu kasadaran eta mah. Anu bade percaya syukur intinya teu sawiosna kan ya. Dari salah senama kieu Kang. Ayeuna berbicara tentang virus corona, lamun kurang diemut-emut mata stres. Nya. Mata stres. Nya, leres. Ayeuna kieu ya logikana kieu. Ayeuna aya virus corona luar biasa mematikan. Nya. Di Cina nu maot sabaraha orang, jumlahna lumayan ribuan. Itali ribuan, Iran, 3 negara eta tos lumayan nu maot tos seueur. Tapi kieu ya mungkin dia bisa jantan masukkan rogennya ke sadayana pemirsa. Lamun urang mindset urang mikiran terus corona, artinya si virus eta bakal jadi parno ka urang. Situasi ayeuna jadi parno, nu artinya urang loba kasieun. Sieun maut. Ayeuna selain itu. Dan tadi teh ya dinu parno jadi juga sih ka urang ayeuna pulsa leutik kebeg sieun corona. Tah eta. Pan beunang urang teh lamun mental urang kuat mah beunang diobatan. Tapi lamun mental urang teh kuat geus diobatan, mental urang lemah beuki gulepak, stres, dan mental lemah. Jadi we kapikiran, jadi we gerina. Layung. Artina mau di pamula sorang. Padahal can tentu corona. Tah eta mata kudu sing taliti heula kitu memeh bertindak teh. Nah ieu teh bener corona atawa naha penyakit nu biasa. Iya gitu. Pan terang sabab penyakit corona teh hampir sami jeung nu demam batuk pilek. Sareng anu DPD hampir. Tah jeung kieu. Ieu anu hareeng teh anu tadi teh nya ngaohang patut tapakuran teh. Ayeuna kan kasieunan teh sadaya jalmi pasti sieuh ku corona. Pasti sih. Tah saya mah bingungna teh si corona akan mana asuhna bet ka dieu kitu tah. Lamun aya mah beli papatahan asli sok sinan tungkul atuh. Saya mah teu wauh kitu. Heug bae-bae jamun dari ka dieu teh atuh si corona teh nya. Jadi urang bisa nyetok sanitizer global. Keun can waktuna ka dieu mun kitu dicegah ku dewek teh nya. Keula tah heula. Corona. Urang sarboga bekel ya jang puasa. Eta si corona. Aduh, aya nu kieu ya. Ieu wabah demam berdarah teh edan oge. Eta. So, seueur Kang Ade ayeuna ku demam berdarah teh atuh barudak leutik jadi sasaran. Aduh, ieu mah kieu. Ieu mah di keluarga abdi ya di wilayah di Pageren Bumi tah. Geus 2. Tuh, ini nanya. Mah demam berdarah. Sugan aya di teh naon disemprot itu di gaspok naon eta teh. Nya eta tah. Heuh eta pedilan teh masuk. Nu kitu geuning eta mah pape. Heuh eta ningsnya eta sponsor. Tadi bara sponsor kok. Oh, aduh, weh. Nya maksudna kieu. Intina
jangan terlalu fokus mikiran ting corona. Iya. Da urang teh teu apal ari geus kuduna maot kan. Geus kuduna maot makana tadi teh geus teu ku corona. Ayeuna urang nincek tai kotok geus kuduna maot mah. Ya maot gitunya. Bahkan aya hiji naon teh bisa dibilang penelitian kamari abdi ningali YouTube. Janten lamun saya kena diwaspadai mah atau napi kedah daetan mah bahaya kan asma kawan. Tah geningan tah asma Asma karena ya cuman paradigma atau mindset si masyarakat di orang tadi siga ayeuna corona statistik anu kena virus sabarahan ieu sabarahan masuk PDP ODP sabarahan teu dikitu-kitu nu asma mah. Padahal mun gitu mah saur ieu geus anjeunna gitu nya. Nu asma teh nu loba nu maot oge demam berdarah loba. Tuh geningannya. Nah, kusabab nih tadi mindset urang di dieu geus kana corona, tadi dia kana corona. Artina geus teu mikiran nu lain sih kan. Sugesti, permainan sugesti kan ade. Ungar poe di bawah-bawah tentang corona. Berita mah dina koran. Jadi ka pemirsa sadaya satu acana ieu upami kayaknya broadcastan atau napi info-info di grup teh bakal disebarkeun. Cari heula kebenaranana. Leres kantenna. Nu tadi teh ketika orang mentalna keur lemah bisa ngedon. Nya. Leres. Sok atuh ayeuna nya kemakayaan di lockdown teh nya. Ari kaayaan lockdown geus cacing di imah ai leasing mah geus datang ka imah sok da bingung atuh nya. Nu nabi anger. Cenah di lockdown. Pan teh jadi jaminan mun lockdown teh jang leasing mah nya. Lah ieu atuh kana masyarakat teh. Cenah da anu bisa jadi jaminan mah iwal ti BPKB jeung surat tanah. Eta kitu sakitu we Kang Ade saya mah. Jadi sanitizer, masker, teras naon teh perut ieu sarung hujan. Nya jas hujan eta teh jadi jaminan. Sabab anu jadi jaminan anger iwal ti BPKB jeung surat tanah. Ejen kudu dibayar. Oh, Mudah-mudahan pemerintah bisa ngambil jalan terbaiknya kan dia terus terang profesi abi itu seniman, kamu oge seniman ya anu di mana sehari-harina gitu kangge nganapkeun keluarga, kangge ngabiayaan hidup diri masing-masing gitu kita ngandalkeun tina nabuhnya kan. Iya. Ngandalkeun tina nabuh artina ayeuna di non teh di lockdown teh yang di lockdown yang dilekek urang dilekek. Jadi anu tadi na hoyong ngawanti-wanti ulah panas ulah demam teh kadon di dieu di imah sorangan demam stres. Jadi sabenerna mah ayo kumaha ieu teh penyakit nu ayeuna nu kudu dihariwangkeun teh jantung kumat kitu kana teh Allahu Akbar jantung kumat karena kieu Kang jodoh datang surat racing kaget gebok langsung tepar nya gitu tah jadi jabaning eueuh jang napeuh da di penjara teh geuning nu hajat diulah-ulah pan aya tah eta salah satu nu perlu diklarifikasi oge nya jadi sateuacan nyebarkeun berita teh dipelajari heula malihan yang model tadi unya urang ngawas pan dina HP di broadcastan ternyata tina koran sareng tina web internet janten upami aya menyelenggarakan pernikahan saurna teh di penjara satahun gitu upami telepat mah nah leres nah henteu kan abi teu terangnya yang mudah-mudahan mah tong di penjara tong atulah tong di penjara terusnya kembali anu menyelenggarakan nikah ayeuna diunduh tah misalkan teh sakitu. Jadi nya eta mah berarti kembali deui kana kesadaran pribadi sewang-sewangan yang berenang terus terang saya pribadi Kang Ohang mungkin sadayana sebagai pekerja
seni atau pekerja harian anu memang ada tina damel Ya, sehari-hari. tina freelance Orang sebagai Wah. warga negara yang baik taat karena harus hukum. taat kena hukum. Enggak, ada istilah lockdown dan naon cenah orang. Lockdown. Naon? Jadi lockdown teh eta teh bahasa Inggris. Ada bahasa Sunda. Lamun bahasa Sunda kolaborasi jeung Cina aya oge lockdown teh. Aya kolaborasi jeung Cina naon dah. Nya disebatna teh cicing tong cing cing cet. Dah. Eta. Kitu Kang Ade. Tapi kieu Aduh, kan ayeuna teh ti pamarentah teh kedah karantina meureunnya. mun di karantina. Selama 14 hari malihan mah abdi sebagai tenaga pengajar mungkin honorer abdi mah da can PNS namun abdi tos PNS mungkin di lockdown teh ada tenang. Oh, alhamdulillah. Sebelum honorer apal pamintanya akang-akang atau ibu-ibu tata saraya. Mun kana ieu teh, ieu Kang Ade. Sebenarnya ambil curhat. Kita ieu teh, kita ngebahas corona atau masalah yang nuntut PNS. Aduh, ampun. Nah, jadi abdi curhat. Aduh, kan. Allah, Pak. Kamu mau pilih? Ada, iya mau obrolannya saya jantan kena diambil pusing lah. Candak we mau positifna, picin we nu goreng namanya. Ya. Gitu. Nah, jantan intina mah selalu bahagia lah. Nah, Jangan bebaskan, jangan terlalu. jadi kieu kan Jadi orang beban. keun lah corona mah geusnya. Ayeuna urang tinggal ngadoakeun we nu ahli-ahli teh ya. Anu ayeuna nuju ngadamel vaksin, anu di Cina cenah nuju ngadamel bahkan di Indonesia ge atos aya sauna di Universitas Erlangga. Aya janten urang doakeun heula teh ngadamel vaksin geus enggal. Kenging hasil nu maksimal. Amin. Biasa langsung disebarkan ke seluruh dunia. Amin. Otomatis perekonomian di Indonesia di seluruh dunia bisa stabil. Tah eta Di waspada mah urang teh kudu kudu jaga-jaga diri. waspada mah harus. Malih mah abdi ke bade mudik ka lembur teh teu cios ka orang. Nah, Da sieun da saya teu apal diri saya aya virus atau henteu. Pan saurang virus corona teh henteu dinu panas unggul. Tah. Kan ayeuna mah cenah dihitung tina suhu tubuh. Ya. Tapi kamari teh abdi ngaos dina berita teh jadi virus corona itu bisa nempel di atau bisa terjangkit di orang nu siga sehat. Anu Makanya terjang oge nya terjang jigana oge teh. bisa. Makanya ketika bisa. diukur ku suhu tubuh mungkin eta antisipasi bagi yang sudah demam. Tapi anu can demam mah kan meureun nah nempel dina virus, dina acukna dina nempelna. Nah dina panangan. Nu artina nya abdi nya ka sepuh api di lembur. Tibatan abdi uih nyandak penyakit atau suwe silih doakeun. Nya atuh daripada nyandak penyakit mending nyandak cau teh gitu. Dia kalau san pun biang mah resepna teh uih cilemu. Oh, uih celemu. Kan duka ka uih cilemu lockdown. Tah bisi lockdown gitu nu dagangna nya. Kayak gelok geus down cenah. Tapi kieu ieu nu hal anu lebih penting deui kang orangnya. Ieu mah ngaran kami abdi meuli mengingatkan diri sendirinya. 14 hari kan kita di karantina harus istirahat di rumah. Jangan bersosialisasi. Kalau memang toh urgent itu baru silahkan. Tapi sakirana teu penting mah soal pemerintah itu siji. Nya. Kirana Tah kamari pembalihan mah danget tadi abdi penting tadi mah ngajajabkeun sanitizer da aya mesen nya. Nya. Da di Jakarta yang mesen sanitizer nya buat di jalan pun da JNE. Tuh caket Cicadas. Eta mah ada di jalan macet keneh kan. Nah, eta teh apakah memang jalanna di Indonesia masih eureun butuh seueur kepentingan atawa teu sieun ku corona gitu. Eta nu jadi emutan tapi di samping eta apakah teu sadar ku bahayana corona? ai jiga nama si corona teh berlaku jang nu ngarti jeung nu jang nu mikir. Nya. Bisa jadi. Jadi lamun anu teu apal mah naon cenah corona urang mah gawe geus tah jiga nama Mencenah pati bangca cilaka jeung Cikopi mah dijual keneh. nya Waduh, gitu. Ya. Cenah pan aya lah. Kembali ada kana takdir kan bangca cilaka pati eta mah terus pangeran umum. Nya pan.
tapi da urang mah Antisipasi manusia lah. nu berpikir, manusia normal gitu nya, waspada, antisipasi. Waspada, antisipasi. Harus Ya gitu mamahangnya, ya orang-orang tutup intina mungkin mamahangnya. Ku ayana musibah di tanah air, mungkin di seluruh dunia, bukan mungkin dan memang di seluruh dunia. Yang tadi kita orang doa mudah-mudahan para peneliti, para ahli anu nuju ngadamel vaksin sing mudah-mudahan enggal di rengsekeun. muhun. Katut pengen hasil maksimal biasa saenggal disebar. Muhun, alhamdulillah Si sih. virus corona enggal punah. Tah, punah. Muhun. Sanes leasing punah mah. Muhun. Siapa bayi leasing masih di lockdown puntennya pulang. Leasing masih di lockdown. Abi nyesep di rumah bahagia. Bahagia. Dan Alhamdulillah. memang ternyata cek Abdi, mau pendapat Abdi bawa happy aja. Ya. Bawa happy aja. Karena ya bukan berarti orang itu waspada kita harus, tapi tong mikiran ting corona, tong mikiran ting berita-berita pomong hoax mahnya. Nu penting mah di diri orang, septikeun diri orang, septikeun keluarga, waspadakeun. Mudah-mudahan keluarga sarehat. Nah, amin, alhamdulillah. Terus nu intinya mah bahagia. Bahagia. Ku sistem dengan posisi dengan keadaan orang bahagia, pikiran orang pasti positif. Tapi lamun keadaan orang geus ngedon terus orang mikiran atau corona, berpikiran pasti negatif, otomatis ente maksimal dalam berpikirnya. Dakan kusieun teh terus negatif. Terus saueutik. Wah, sieun teh. Maot we ku jantung sieun teh. Makanya teh mati konyol mun kitu mah nya. Padahal engap cenah beuteuna periksakeun bisi corona padahal mau penyakit komat. Komat naon? Apa penyakit komat kana deh? Ai komat teh komat udah engap keur ngapilak garing Kang Adek. Aduh, eta penyakit komat teh leuwih bahaya tina corona. Kitu Kang Adek. Tah Kade ieu beulanya ngan pilih. Bahkan udah diselewenkeun cenah. Corona cenah. Leuwih keneh seukeut kolor mah cenah tah. Lu eta mah jabani emak-emak nya geus kitu teh. Cenah corona. Anger we penyakit gede mah cenah kolorna cenah tuh. Aduh kanaon eta. Aya nu kitu, aya oge nu kieu. Entong kaluar imah sieun bisa corona. Tapi dari jero imah ge sieun ku isi kolorna. Lah, eta. Tapi beda. Teu kudu sieun nya. Sieun. Ari ku isi kolorna mah dan hasil. Hasilkeun. Tina binih jadi ngabuah. Eta ngabati. Ngabati. Keun atuh nya. Bisa jadi kemana? Nah, laras. Di jero mah bisa gay anak. Pan barokah anak teh nya. Adek muhun. Laras eta teh. Alhamdulillah. Naon disebatna teh nya rezeki. Pangeran. Dengan banyak anak otomatis banyak rezeki, makanya ayeuna 14 dinten tujuh di karantina sok budak sih. Sok rezeki eta teh kulan pamirsa muhun. Jangan rezeki Tangan rezeki. eta ngeangan duit ayeuna mah geus ditutup. Geus kutuk. Nyanyi budak. Nyeun budak. Urang geulaikeun deui. Tapi nu geus nikah. Geus nikah. Punten nu teu acan siga simpeureun teu acan. Ngahayal we heula. Ngalamun. Heeh lah. Aduh berimajinasi we. Urang ngarancang. Aduh, ngomong gitu Kang Adek nya. Ada ayeuna lamun urang di pikiran sieun ada sieun mah kabeh ge manusia nya. Nya, tapi da lamun ayeuna di pikiran wae da urang kan butuh hirup, butuh ikhtiar, lamun ayeuna mikiran corona ira urang dengan duit. nya. Lamun haban mikir, moal usik kaituna teh. Sabab urang mah da hirup. Pan ayeuna ngadoa we ngajentul can hayang rezeki hayang kalau udah barengan ku ikhtiar. Nya, jeung usahana jeung gerakna. Tah, pan urang geus kieu-kieu ti keur isahanya. Sugan we. Aya nu ngalek jeung ngasabkeun. Lonceng heula kulan. Aduh, punten. Jadi hilap we. Aduh. Hilapnya lonceng.
Da Aja mas sabdrebnya. sakreb. Sakreb. Depan lockdown sakreb. Lah sakreb. Jeung ngalike. Nyalike. Mun da orang Sunda masih satu gitu teh. Ya Kang orang tutup atuh nuhun ya. Mangga tuh. Sakali deui canak hikmahna, canak nu baikna. Cenah awana hapunten. Da banyol ya ieu mah nya. Banyol ah heueuy we lah. Ieu mah mengisi kekosongan dina tema kolorna ya. Kolorna. Aduh, Oke, dina tema leasing. karena terus terang ngebeke abi pengen kabar Kang Ohang. Kumaha tah? Ieu teh ti Ambu Cetar ieu teh. Ambu Cetar membahana badai kaping 5 bedok. Aduh, Tapi da wayahna kena diterima ku hati yang ikhlas ya. ikhlas da. Demi keselamatan kasadaya. Kasadayana. Terus ieu anjuran pemerintah. Memang saya sebagai masyarakat Jawa Barat atau masyarakat Indonesia kita harus patuh pada aturan pemerintah. Salah lihat nuhun, mudah-mudahan aya hikmahna we kami segala cobaan saya ujian anu kurang di karanapan di zaman ayeuna panetanya. Oke, terima kasih. Kang nuhun. Enggak, Terus biasa lilingi ke pan teu kena sasaliman kena tapi Oh, iya. hari tadi tahan salim. Pada teh macan apal. Ah, ini masih apal. Semprot teh lah, ada antisipasi mah kendahnya. Antisipasi mah. Kedah antisipasi mah. Antisipasi jangan cikopi mah kedah. Jangan emansipasi Aduh. Maka atuh nuhun sakali deui doana mugia. Jika nama ayeuna jadi Kang Ade. Jika nama ayeuna teh disebut teh Krismon. Krismon, Nya, krisis moneter, krisis moneter mun. Aduh. Aduh, mangga hatur nuhun. krisis cicilan. Kriscil biasa karena teh Aya krisis, aya crispy. Tah, crispy no. Mau. Oh, mau. Aduh, tapi sareng melutnya. Tapi Atas atuh nuhun. Aduh, Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. wabarakatuh.